Siap. Oke. Anjing. Menang hiji strike. Wow, anjing gede. Keuyeum goblok. Lu anjing tarik iwa. Anjing. Belut anjing. Disangka. Disangka. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya di Bumi Bonsai Loka. Kali ini kita akan ngobor belut di dusun Citapen Lande. Ini adalah proses mengisi atau namanya ngaranna teh nyacingan atau ngesian eupan heuh. Keur ngeupanan kana eta tah. Ngurak lah mending ngurak ternyesian ke cacingnya aku kajosing banyak nakulauk sana gitu. Oke dilanjut guys aresiannya mulai. Oke perjalanan emang cukup terjal menuju sawah ke sawah-sawah. Bela tuh guys. Oke guys, aya belut nggak goler cina. Kira-kira mana guys? Tata. Mana? Oh, yo. Oke. Anjing. Menang hiji strike. Cing mana nempo? Anjir, belut euy, belut guys. Permula. Emang pada malam hari kebanyakan lindung atau belut goler. Posisi ngurek ya liang na Wuhan oh piraku punya wot lain liang na dan yang orang iwa kayak gini nyepot lah, cokor. Lain. Yer, supaya raminya. Nah itunya, supaya raminya. Cengunah guys, supaya rami yo. Supaya rami.
nyedot ke. Anjing strike deui euy. Mulut deui. Mulut deui deui gedean dia lah mulut. Anjing mulut euy. Strike we ieu teh mah aing. Lain keuyeup. Lain. Belut ieu mah euy. Samang sanding ngeliang keuyeup jadi belut. Lain belut. Wah, ieu mah beunang ieu. Keuyeup belut. Belut. Belut deui anjing. Anjing lihat kitu atuh. Wow, anjing gede, oh, buset, gede, alo, mah, iya buset nopo pagu, pagu, oh, anjing, pangagengna, ini pangagengna, ya, kesabaran, alamat, ini punya tuh baterai kia, ini kan baterai, untuk lu pas yang, sok sorotan. Gede guys. Yo guys, kuat yo guys. Aduh, mantap guys. Anjing. Aing ah, gorengan euy. Heeh, aduh. Vitamin jet kuat ngentot ya. Goblok. Geur ngaronda. Ngarangda eta. Ngarangda. Aduh, yo mar. Muy. Ih, jeung bagi serek esot. Naonna? Ngan buntutna teh pisan. Aduh, Jos. Yang egel. Karena ieu kadet muka asup tuh. Hendap. Ah, ulah di nucayan. Rasanya ngelawan lagi, woi. Ini sebab belit ki. Ki, belut nak ki. Belit. Tinggal saya tipe. Mantap, woi. Kadang-kadang lebih gede belutnya nulis tiki teh pada irung nawungkul. Kadang-kadang. Kadang-kadang keuyeupnya. Kadang-kadang bawah nyorang. Loba kadang-kadang lah. Yang belut nok itu kabeh. Lah. Gepeng. Bulut. Nu bulut deui nu gepeng. Ya teh jero-jero teh. Beki jero beki enak anjir. Payak meureun. Hah? Payak meureun. Sigeut teh nyedot tuh. Euweuh, kontep reaksi. Nah, aing. Aing.
Ndi, teka dulu. Hujan. Anjing. Anjing gede euy. Menang deui. Anjir. Wadahna oi. Yo. Koisan. Besar kuy. Gas kuy. Ada. Segala leueur kitu. Segala leueur kitu aing ah. Leueur kitu. Cekanya kena kanakeun tah. Anjay. Gede. Deui euy. Oh. Mantap. Pemburuan malam ini lumayan lah. Is tutut ngejedeg ngejedeg. Strike lagi, ampunan. Tukang ember ripuh kaditu ka dieu, ampunan. Anjay. Ah deui. Ah yang rame ye. Lagi. Wadahna kos. Anjir gede euy. Ih sugetna gel. Lain leueur euy. Anjay. Anjay. Aya kukuan. Anjay gede. Sarua kukuan. Make kuku gra. Aya potongan. Iya tuh leueur. Tinggaleun kuku Bima. Kuku Bima. Anjir. Pan sigadina ieu mah. Ieu. Ini jero deui. Oi. Gede kuy. Eta benang deui. Itu dulu benang deui itu ge. Tuh itu mau kerja strike tuh. Oh. Berarti jero ieu euy. Anjay, dedegeng eta ge. Loh. Ieu mah geus balik teh kieu atuh. Ah, mantap eta mah. Ih. Itu. Benang. Tuh, tuh. Aing. Gede aja naon. Anjing. Itu benang tuh tanah. Garing euy tadina mah. Eta kadieu ngahitna euy. Sisi. Ditarik ge. Tah. Dodet. Tah. Hah? Ih. Ih. Liangkeun wow. Perburuan kita hari ini 5 kilonya guys. Satu udang mah. 5 kilo setengah. Ndi benang eta? Jero deui. Eta kabupaten. Aduh. Benang mang. Heueuy songhek. Ah, songhek cenah. Oke, ini pencarian belut masih di sawah-sawah. Perjalanan masih di bumi bonsai loka. Pencarian belut, ngurak belut, begitu banyak belut. Anjir, ada ular, yang dipegat orai, orai hidung. Oh, hasil pemburuan. Cecarannya. Mana cocoleknya? Oh, hasil pemburuan. Ah. Oh, lain orang ya, ini mau belut ya. Iya masuk lagi. Belut itu, anu dikadek tadi nundi. Iya maru buinya tuh. Iya anu gue udah bisa tahu anu yuh. Terai? Orang. Kembali ke laptop. Iya kan, nah itu usup di kanan topik kan hiji, di nebu kiji ayo nebu ada yang luka ngumaran hiji kita hiji luka ngumar oh iya possible ke kurang lah.
Oh wow. Inilah para si bolang. Si bolang pencari belut. Wah, tinggalin serulit cenah guys. Di saung gas tinggalin serulit. Anjir, berat. Oh iya. Ayo 5 kilo banyak.